Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah orang masih kena tiasa tapakur. Maksudna tolabul ilmi teh mangrupikeun salah sawios tapakur dina ayat-ayat Allah anu tertulis. Namun ayat-ayat Allah ieu parantos diguar ku para ulama, dikemas jadi hiji ilmu dina bidangna masing-masing. Dasadayana ilmu agama, ilmu syariat sumberna tina ayat Al-Qur'an. Ayat Al-Qur'an teh dikelompok-kelompok. Aya ayat-ayat anu ngajelaskeun ngeunaan keimanan, ngeunaan Allah teh anu hiji teh qul huwallahu ahad. Dikelompokkeun nepikeun ka terkumpul ayat-ayat anu ngajelaskeun sifat-sifat Allah. Jadi weh ilmu tauhid gitu karituna. Aya ayat-ayat anu ngajelaskeun ngeunaan aturan-aturan cara ibadah ka Allah, atawa cara urang bergaul jeung papada manusia dina urusan sewang-sewangan. Dikumpulkeun nepikeun ka jadi weh ku para ulama ilmu syariah, ilmu fikih. Tina antawis ilmu fikih teh aya nu disebat ilmu muamalah teh, fikih muamalah. Tah hanca urang teh parantos dugi kana fikih muamalah dina bab jual beli teh. Ieu teh kan padamelan urang gitu sadidin teh. Rek dina profesi naon ge jalma pasti kantos dicalgaleun jual beli. Rek anu rutin atawa anu saharitaeun dicalgaleunna. Sabab nu namina fikih muamalah khususna bab jual beli, lamun teu jadi penjual urang pan jadi pembeli. Gitu. Tiap dinten jajan bubur teh aya ilmu fikihna gitu. Tiap dinten ka warung meser rokok, meser es bonbon atau Mang Ade hayo gitu. Nah ka mana diantar gitu nya. Gitu. Eta calgaleuh pan ngajual jasa teh apa eta gitu. Tah penting orang sadayana nanti satu acan kana teori atau napi kana kaidah-kaidahna nya urang ninggal heula we kita anu caket-caket sareng urang nu prayogi gitu ku urang sami-sami deui emutan teh nu namina icalgaleuh secara bahasa mah urang tos terang gitu nya gitu kitu rupana teh kantun urang memeres sakurat sakadi engkena teh ulah aya icalgaleuh anu naon aya unsur-unsur anu matak ngajadikeun haram. Contohna sapertikeun ti payun teh geuningan. Kadang-kadang pan aya ya teh Pak. Perkara-perkara kaulinan barudak anu karena terlanjur biasa padahal aya unsur paharaman ada rantau kayak gitu teh gitu. Contoh sapertikeun ngajual ieu lotre artosna sakitu tapi barangna anu beda-beda hargana teh geuningan gitu. Artosna mah 500 perak atau 1000 perak, tapi barangna teh beda-beda gumantung kana nomor teh geuningan. Ya. Eta lamun diukur ku syariah keuna kana goror teh henteu jelas atawa kana unsur naon maisir. Unsur ya, aya unsur judi, aya unsur nu jelas mah ketidakjelasan lah. Haramnya gitu. Teu jelas jadi nu matak faktor haramna teh ku henteu jelasna. Artos 1000 bisa wae jadi kaleci 5 siki, bisa jadi buku, bisa jadi cocokan anu sabenerna cocokan teh hargana 20.000 misalnya nah, perkara-perkara gitu teh apa gitu. Tawa keur SD mah pribados adi SD aya nu dagang nyabut stiker atawa jajanan geuningan nyararabut nyabut gitu cabut geuningan 100 perak 200 perak nyabut keur kaparengan kenging stiker anu badag tapi minang-minang nama disabut teh ngaplos geuningan gitu. Gitu. Pa eta mah aya unsur naon ngadu milik teh ya teu jelas teh. Upami urang bade api kada-kada nama api panaon gitu. Itu seueur tah nya naon deui nya seueur lah dunia urang teh nya sapertoskeun naon deui atuh nya contona naon atuh nya
musep eta. Soalna abdi ninggal dina praktek anu terjadi duka inu sanes mah kadang kawis aya gitu nyelip unsur-unsur perjudian dirinya teh. Ieu mah teu nyarioskeun nu mana ngan ieu mah secara umum gitu. Pan geuningan nu katinggal mah da naon atuh sanes meser lauk-lauk. Da geuningan kitu nya meser lauk disimpen kana balong batur geuningannya diaruseup berebenanganna teu jelas sabaraha gitu. Lah lamun kitu unggul kadang-kadang pan aya nu nepikeun ka naon geuningan kajenting 15.000 10.000 anu panglobana lauk nih meunang kumanehanana. Eta maisir unsur judi. Kadang-kadang dina ical galeuh teh aya naonnya ngajual barang anu batur geus urang teh sebagai pembeli misalnya penjual misalnya terus atau pembeli lah tos deal jeung batur teh ngan pedah aya anu nawar ku harga anu saluhureun urang teh dijual kitu ka batur kajenting wani ngalawan ocehan manehanna nu diheula teh kitu teh keun lah masalah citung macem mah urang sang hareupan we ku saya gitu ieu mah hak saya cenah bisa naon menang kauntungan anu leuwih loba ta eta teh teu meunang eta mah naon aya unsur kadoliman gitu teh. Jadi ayeuna urang cobik ieu Pak, urang nyandakna tina kaidah awalna heula. Kumaha? Aya hiji kaidah dina fikih muamalah teh kieu. Al aslu fil muamalah al ibahah ila ma dalilu ala tahrimiha. Awalna nu namina ical galeuh atawa muamalah, diantawisna ical galeuh. Ieu teh hukumna halal awalna mah. Gitu. Satungtung teu acan aya perkara-perkara anu matak ngajadikeun haramna gitu. Jadi awalna mah halal begitu. Nah lamun ketika dikorehan aya panyakit-panyakit anu matak jadi haram, maka jadi haram eta jual beli teh. Tadi antawisna teh nyaeta aya unsur kadoliman. Nu kahiji eta. Jadi dina jual beli teh aya unsur kadoliman. Kumaha unsur kadoliman teh? Contoh nutupan cacat dina jual beli ieu teh termasuk aya kadoliman dina jual beliina. Sabab matak ngarugikeun anu balanja. Ditutupan kumanehana teh komota dina jual beli online mah teh paling gampil pisan. Sabab teu awauh jeung nu balanjana gitu. Gitu. Dina gambar manya meuni sae gitu. Gitu modal acuk teh sae gitu rapi sabab gambar nama si horeng menang nyomot tinu batur tinu HD gitu. Terus dibayar teh ku nu beli dikirim ku manehanana mah barang nu butuh nu ramicut. Gitu. Ta eta teh terlepas tina jadi henteu jual beli ngan jelas eta teh haram nu jelas mah gitu. Sabab aya unsur kadoliman ngarugikeun batur teh gitu. Eta online zaman ayeuna gitu. Matak secara ieu mah online saresna mah secara akad mah aya masalah teh Pak. Ngan anu matak jadi masalah teh eta ketika jalmi anu ngajualna henteu jujur. Dina masalah hukum, syarat rukun terpenuhi dina ical galeuh online. Sanajan henteu pamprok jonghok, sanajan henteu ijab kabul secara lisan, da Imam Syafi'i ge nyebatkeun ijab kabul teh tiasa berbentuk na lisan atanapi perkara anu ngawakilan kana kana lisan, diantawisna tulisan. Upami kadah kuswanten wae kumaha jalmi anu teu tiasa nyarios, matak tiasa ku tulisan. Diantawis tulisan teh tadina HP, dina aplikasi gitu teh. Terus aya tulisanana gitu teh. Dipencet saya setuju kan gitu geuningan ya. Kirang langkung seperti itu. Nah nu jadi masalah teh dina ical galeuh online teh eta ketidakjujuran jalmana. Gitu. Pokokna mah sanajan teu apaleun batur gitu. Dek pura-pura teu apal gitu. Pokokna mah tetep hukumna haram sabab aya unsur kadoliman. Nyata naon kadolimanna teh eta nyumputkeun cacat nepikeun ka batur anu balanja rugi. Atawa contona unsur kadoliman dina ical galeuh teh jadi lamun bahasa ieu mah naonnya megat
megat naon megat bandar memeh ka pasar teh geuning teh gitu teh naon istilahna teh gitu. Jadi supaya engkeuna teh pasar teh dikuasai ku manehanana gitu gana walau alam praktekna zaman ayeuna model kumaha gitu ngan pedah kapungkur nabi kitu gitu ngalakna ka jalma-jalma anu kitu pagaweuna teh qot utori jadi motong kompas motong jalan gitu batur-batur nu rek ka pasar teh didatangan leuwih teh heula dipegat ka dieu beuli ku saya gitu beuli ku saya supaya anu meuli teh teu apaleun harga pasar engke pasarna teh cek basa gaul mah dimonopoli ku manehanana teh gitu. Tak eta teh jual belina bisa we jadi tapi aya unsur kadoliman haram we atawa aya nu disebut ihtikar nimbun komo tah kamari pas usuh minyak geuningannya minyak kamari pan urang mending deukeun ka seuseut eta minyak goreng dibikeun ka parebut teh si horeng geuningan sanes teu aya teuing minyak teh tapi ditimbun disarumputkeun nya gitu simpikeun ka mahal gitu disarumputkeun gitu tapi ihtikar nimbun mungkin jadi jual belina bisa tapi aya unsur menimbun teh anu ngamadaratkeun ka batur jadi aya unsur paharaman. Ada orang cenah kumaha anu meserna urang mah heuda butuh atuh kumaha gitu sanajan dititah cenah direbus bae cenah direbus diseupan cenah geuning aya geuningan eta anu miwarang eta pejabat atau partai umumnya sagala kudu dikulo baru diseupan atuh gitu. Atawa unsur kadoliman teh kieu contona teh ngajual hiji perkara anu jelas-jelas urang apal eta barang teh rek dipake doraka gitu kumanehanana anu meser teh lamun urang apal gitu contohna urang ngajual pakarang atau ngajual peralatan anu urang teh apal itu teh rek nyieun kajahatan lamun urang apal ari urang teh apal mah teu aya masalah ngan ulah apal tapi pura-pura teu apal sabab hayang untung teh gitu kumaha karepe kumaha manehanana rek nyieun naon-naon oge ieu mah kuring mah ngajual we tah lamun manehanana teu apal mah teu nanaon ngan lamun nyaho iya bedog teh rek dipake ngadek si anu misalkan gitu teh ayam kumaha domba dengan anjak domba adu pasti adu ayam adu lamun urang apal nya eta teh kange dipake ngadu itu jalmana jelas tukang ngadu terus dari ieuna dari adomana domba adu atawa urang sok ningali pisan gitu sebaiknya gitu komo lamun urang apal mah nepikeun ka apal langsung harita oh ieu rek meuli rek ngadu mungkin jadi jual belina tapi dinya teh aya paharaman anu ku urang dirumpak gitu tadi teh ya akibatna teh naon rezeki teh bisi leungit barokahna teh. Jadi naon margina sabab kalebetkeun kana tolong menolong dina kamaksiatan gitu teh kalebetkeun. Gitu wala tamanu alal ismi wal udwan teh. Tolong menolong mah dina kahadean ulah tolong menolong dina pamaksiatan. Eta. Nya. Tupan cacatnya tadi teh. Eta saat jantausna jadi faktor atau perkara nu matak ngajadikeun haram teh eta aya unsur naon kadolima. Mungkin jual belina bisa terjadi gitu. Itu setuju ya setuju, tapi tadi teh aya paharaman, aya kadoliman anu terjadi tina akibat jual beli urang teh. Jadi nama jadi jual belina ngan aya paharaman anu iya dirubah nya gitu mungkin ate ngaleungikeun kana kabarokahan ngomong ngajual barang batur man lain milik urang gitu gitu sanajan milik kolot eta teh gitu dan teu kitu gitu gitu. Jadi kadang kos orang sok nu berkembang teh
non harta kolot, harta anak. Entek gitu, udah gitu. Tetap bae dina masalah dina non dina bisnis gitu. Kedah aya akad anu jelas. Gitu. Kedah ulah nepikeun ka nya. Da kirang-kirang naon sok jadi nyawan sebatna jadi pica capekeun gitu jeung urang. Gitu naon. Gitu. Eta sebagian contohna teh. Anu salajengna perkara anu bisa ngajadikeun jual beli urang haram teh nyaeta jual beli anu dilebetna teh aya unsur-unsur perjudian teh. Unsur-unsur perjudian. No kumaha unsur-unsur perjudian teh tanu tadi teh tadi di awal disebatkeun ka ieu kadugikeun ieu contohna. Nyaeta anu aya unsur naonnya taruhan, aya unsur mimilikan. Gitu. Nya mimilikan teh ngadu milik teh. Nya tadi teh anu di nomoran teh. Sabtina tina artos 1000 tapi bisa jadi kana supermi, bisa jadi kana ciki, bisa jadi kana endog cak-cak. Bisa jadi kana naon gitu nya gitu. Nah, pan eta teh asup akal. Sanajan cenah da meunang mobil ya kuring teh mungkin gitu menang mobil, tapi di dinya teu gitu. Aya unsur perjudian teh gitu. Itu jelas nu namina judi mah pan dina ayat Al-Qur'an gitu. Innamal khamru wal maisir wal ajlam wal ansab rijsun min amali syaitan. Nu namina khamr perjudian gitu. Ngadu nasib gitu, mengundi dina undian tertentu gitu maksudna teh. Eta teh sebagian tina pagawean setan. Maka jauhan ku anjeun supaya anjeun bagja. Sabab ku judi mah hawana teh matak mawa kana kalakuan anu araraneh cenah gitu. Ngobrol sareng sepuh cenah nu naon cenah naon pertamina teh kapungkur teh anu ku pamarentah judi teh DSP nya ngupingkeun lalakonna da ku abdi teh ka jamanan lalakonna we gitu. Cenah nepikeun ka aya budak leutik teu wauh teu naon teh ditanya cenah tanya nomor cenah gitu. Nepikeun ka nu gelo ditanya cenah gitu. Gitu. Atawa cenah geuning ngalamun ngimpi sok ditafsirkeun ku sorangan jadi tukang tafsir mimpi yang mana teh araraneh gitu. Ternyata secara moral ngarusak. Jadi bangsa teh bisa teu boga jati dirina teh teu mungkin keuntungan ya bisa gitu diraih gitu kumanehana tapi ternyata gitu. Nu namina unsur perjudian. Pokona mah jadi sifatna teh taruhan ngumpulkeun kita teh jelas gitu. Contohna kieu apa bentuk judi teh kadang kali secara karasa. Perlombaan anu keur hadiahna teh langsung murni dipungut ti peserta anu aya. Teh kitu. Pan kitu dina meja judi ge pan geuningan. Uangna teh pan dikumpulkeun ti peserta anu aya, dikumpulkeun geuning digundukeun. Sa anu meunang keur manehanana gitu. Tah kadang kawis lomba-lomba kitu eta teh anu murni gitu. Murni hadiahna teh dicandak ti anu ieu anu peserta sadayana, maka eta teh judi lebetna. Seperti mah henteu seperti mah eta mah ti sponsor. Gitu. Henteu. Gitu. Misalkan kieu ahli teh mah di dieu urang sadayana yang ngariung gitu. Hayu urang balap lompat tuh nepikeun ka Citunggu. Orang kumpulkeun heula artos gitu. 10 ribuan gitu lah. Kumpulkeun 10 ribuan teh sabaraha urang tadi teh. Sabaraha tah. Dekan kumpul 150 ribu. Hayu urang lompat pa heula-heula. Anu pangheulana kengeng artos eta nu terkumpul teh tanu kitu judi. Gitu. Jadi gila. Gitu. Tawa kadang-kadang geuningan peribahasa taruhan gitu. Taruhan geuningan.
Iya. Jadi contohnya teh nya dina bola geuningan lala litingan. Sok nyekel nyekel mana. Nah, gitu kan. Eta gitu. Atau kadang-kadang hal teu sapira misalkeunna gitu. Ieu mah sekadar contoh misalkeunna jeung tetangga. Aya jeung nya tetangga, aya misalkeunna tetangga hiji-hiji nu ngalahirkeun gitu. Sok lah lalaki awewe, sok dalam jeung urang gitu tah. Sanajan heureuy gitu cuman teh. Gitu. Eta unsur judi teh gitu. Iya. Jadi gitu. Sanajan barang teu sapira gitu. Pencetan, misalkan aku pencetan sagarana gitu. Soknya kena sok ieu taruhan ieu jalma ieu mending kadangnya sorana unggul sagarana. Urang tong ti dieu cik kira-kira sanu datang. Cek urang mah si anu, anu eleh engke dipencetan ku saya sagarana gitu teh. Sanajan ku berupa gitu. Gitu. Ah kumaha rek mencetan mah silih pencetan we teh kudu dikaitkeun ka nu karat itu. Gitu. Tah kadang-kadang hal sepele gitu teh kan karena lumrah teh dianggapna teh biasa we gitu. Tuh namina fikih muamalah mah nya salasna teh udah lamun urang dia di Koreaan mah da seueur anu teh sorodot ka dinya teh. Dan namina maisir. Judi, perjudian. Aya unsur judi. Komo nu jelas-jelas judi. Aya deui anu disebat nyaeta tadinya ieu kahiji tadi teh nyaeta jual beli jadi haram teh tadi kahiji ku pedah ayana teh unsur kadoliman teh anu tadi contoh-contohna kadoliman teh ngajual naon nu geus sepakat teh batur dijual deui gitu. Atau nu kadua teh nya unsur judi, anu katilu jual beli bisa jadi haram teh upami aya unsur goror namina teh ketidakjelasan, teu jelas. Tu diperjualbelikeun teh. Gitu. Jadi ieu mah teu jelas. Anu ceuk dina basa ieu mah membeli kucing dalam karung teh. Gitu. Kuring meuli naon? Meuli motor. Ieu engke motorna dianterkeun. Engke motorna motor naon gitu. Pokona mah engke dianterkeun motorna gitu. Ieu kuring meuli motor, ieu duitna gitu. Aya kuring ngajual motor, ya ieu duitna ieu 10 juta, sekarang ada motor second gitu. Heuh sok atuh. Motorna motor naon? Sabab nu namina motor teh seueur jenisna, hargana beda-beda. Pokona mah daguan we engke motor dikirim. Tah eta teh contoh sederhanana ketidakjelasan. Goror teh teu puguh, naon nu dijual beulikeun teh gitu. Nya motor-motor anu kumaha. Saumpamana gitu. Tadina praktek muamalah sadi dinten diantawis contona teh anu para kiai gitu khususna gitu sepakatnya nyata icalgaleuh sistem cek bahasa ieu nama ijon teh geuning anu pokona mah ditumpangan dibeli heula pepelakan anu can siki-sikian acan can jadi jajan gitu. Kieu timpahan teh ya gitu. Bari kumaha lamun tos di naon tos di tangtoskeun hargana. Naon melak naon lah, nah melak pare naon gitu nya. Karena gecleb gitu tangkal teh gitu, langsung dibayar tah 5 kintalan gitu. Pan teh jelas lamun jadi. Lamun nya ketidakjelasan teh. Nya. Ya. Itu ya, kecuali amun dina buah-buahan mah anu katinggal teh ya. Eta mah kan katinggal, kata mah katinggal tos aya buahan. Ieu mah karek gecleb gitu. Karek celeb langsung dibayar di lunasan. Dadalina teh bisi kalinih ku batur teh ya, nih gitu tah. Ari buahna anu tos katinggal mah engke asalkeun aya patokan tiasa. Gitu tah karek kembang sakeunana eta kalebeutin kana ijon teh teu acan katinggal kan gitu. Gitu. Seueur pan ieu. Tah eta teh goror teh ketidakjelasan. Oh biasa nyimpan artos gitu. Tah, lamun nyimpen artos ulah akarna teh jual beli. Nyimpen nitip we artos gitu nitip.
nitip artos nya. Nah, jual beli nama engke. Ieu mah nitip we gitu. Atau manehna misalkan butuh naon ya tambut ya. Tinggal engke berarti urang naonnya. Dikirangan harga gitu. Ieu mah langsung diakad jual beli secara langsung dilunasan anu can jelas katingali buahna gitu. Ada kitu mah urang saukur nya kanu melak teh gitu. Selain butuh naon ya, butuh biaya keur budak ya tuh saya heula tah gitu tah. Gitu. Tah teh gitu. Gitu. Ngan ke yang kemun panen kusarek dibeli nya gitu. Eta mah teu lebat hijau. Eta. Nah kaacan. Atawa dina dunia modern, dunia perbankan. Aya nu disebut goro teh nyaeta dina bab asuransi ada Pak. Asuransi teh pan geuningan eta membeli resiko teh nu teu jelas geuningan. Pan urang teh mayar geuningan ya ka ieu teh perusahaan asuransi teh tiap bulan aya nu 10.000 mungkin 100.000. Eta perusahaan teh rek mayar urang lamun urang menang kacilakaan geuningan gitu atawa teu damang gitu. Kan masalahna teu jelas irah urang rek teu damang, irah urang rek cilaka. Tapi mayar kudu gitu. Gitu. Terus orang teh mayar gitu. Tah lamun ternyata selama masa perjanjian eta urang teh henteu sehat wae gitu, henteu gering, henteu cilaka. Berarti untung keur manehanana tah gitu kan. Duit nawet teh teu dikaluarkeun keur ngabiayaan urang gitu. Asuransi oh nya eta nya. Pada prinsipna asuransi lamun aya unsur ketidakjelasan eta nya naon haram. Tapi upami tos kaitan sareng pamarentah anu ngaberlakukeun sistemna sapertoskeun kitu nya urang atuh tiasa naon gitu. Gitu. Urang mah nya lebetna kana madarat gitu mah. Gitu. Nya gitu nya. Nya. Nya gitu kan lamun urang teu damang teu cilaka pan urang teu kengeng nanaon pan teu weuh deui artos teh gitu. Tapi sabalikna deui kan lamun sakeun karek ge mayar 1 bulan tiba-tiba urang teh teu damang anu parah terus pan langsung dibayar gitu kan biayana teh pan gitu. Manehanana anu rugi urang untung tapi urang keur nanaon kudu gering mah deui urang gitu kan. Gitu. Salasna mah gitu. Aya oge anu sistemna kieu tiasa teh disebutna halal teh. Sistem gotong royong. Kumaha sistem gotong royong teh? Ieu contoh alitna. Urang yang ngariung di dieu sadayana ya. Sepakat urang teh urang ngayakeun iuran. Misalkeunna 50.000 sawasasi. Bayaran 50.000 sasasi. Tangkena teh dicepengna teh urang tiasa muruhkeun ka batur gitu. Diangkat batur teh pihak nu lain atawa nu seorang diangkat tiasa gitu. Tah tiap bulan teh mayaran tah. Upami aya anu teu damang sok anggo artos eta. Ngan tiap tahun teh kudu aya naon pembukuan terus aya bagi hasil. Engkeuna teh direkan naon usaha bareng gitu. Gitu. Tapi kan secara praktek jarang eta teh gitu. Ada orang mah nyata nya kadang kau sudah geningan matak sebagian jalmi mah aya nu apa pokona mah sebagian ustaz ulama gitu haram we sama sekali nu namina asuransi itu. Gitu. Teu teu jelas ya unsur goror teh teu jelas teu puguh itu orang teh mayaran naon gitu. Gitu. Tak cirina anu menang mah anu halal nyata upami tiap tahun teh aya eta naon uang teh dibagi naon dibagi gitu bagi hasil angkeuna teh disimpen panginten modalna teh gitu sampai sebagian itu gitu. Nah
anu salajengna anu kasabar atau hiji 2 3 4 nu kaopateun ical galeh tiasa jadi haram teh upami aya unsur riba. Naon riba teh? Riba teh tambihan anu tadina teu jelas. Contoh sederhana nama artos 1.000 salembar. Sareng artos salembar 2.000 ditukeran gitu. Tukeran begitu. Eta teh riba teh sabab henteu sanilai. Anu hiji 1.000, anu hiji 2.000. Sanajan duanana pada ikhlas, pada ridho. Pada ikhlas pada ridho di dinya henteu mangaruhan kana hukum. Dan nu teu meunang teh eta nukeurkeunana. Jadi nukeurkeun barang anu henteu sanilai. Gitu. Jadi nya barang nu teu sanilai. Beas anu beas raskin gitu. Ditukeran kumanehanana teh jeung beas naon nu mahal ya. Beas nu 12.000 sagarana gitu. Biasanya gitu. Itu saleter, iya saleter ditukeran dan nilainya beda, hargana beda. Sanajan pada ridho, itu ridho iya ridho. Riba eta namina teh gitu. Nukeurkeun barang anu teu sanilai gitu. Tangkena teh nu namina riba contona engke aya di jenis-jenisna gitu, aya di jenis-jenisna. Tadi mah contona teh disebutna teh riba fadl. Jadi aya tambahan anu teu jelas teh ya. Tambahan anu teu jelas. Dari sistem perbankan kumaha? Sistem perbankan anu gimana dina pinjem saja jadi. Nya, tah. Sistem bank teh nyata lebat kana riba, ribana teh disebutna teh riba nasiah teh. Riba anu non terjadi penambahan karena naon ditempokeun teh secara kredit gitu, secara kredit. Kan karena pertambahan geuningan katinggal kurang pertambah beki lami geuningan nambutna mayarna bekil mahal gitu. 1 tahun rada leheung, lamun 2 tahun nganjukna bisa mahal gitu, contohna gitu. Gitu. Secara ieu mah. Ini barang beda harga. Ya mah dina naon nya uang tambut nambut ya gitu. Nu namina akadna tambut menambut pada dasarna dina syariat dina fikih ieu teh akad sosial pas silih bantu. Jadi upami urang nambutkeun eta teh akad tulung menolong sosial. Kena ulah wakabang lah urang begitu. Ieu nya mana mereka nambut aros ka abdi ieu sok ieu aya di abdi 1 juta. Tah sok tambut. Tak ulah kieu. Ieu di abdi 1 juta engke pulangkeunnya lah tong loba-loba jadi 1.100.000 begitu tah. Tah eta teh riba teh ya eta teh. Kumaha supaya teu riba lamun bade gitu. Entong nambutkeun. Ya naon namina tuh? Namina teh naon disebutna teh? Ngamodalan. Jadi naonnya? Kerjasama. Ti maneh modal, naon keahlianana, ti kuring modalna. Sok rek usaha naon? Tah gitu. Engke bagi hasil gitu. Gitu. Bagi hasil. Ari eta mah langsung dipatok ku manehanana gitu. Kullu qardin jaro manfaatan fahuwa riba kitu dina hadis. Setiap pinjaman disebutna teh qardun gitu, pinjaman. Lamun mata aya tambahan gitu dina pangembalianana maka eta teh riba. Ala teh lah lebar. Pemi praktek di zaman jahiliyah mah riba teh nepikeun ka tungtuna lamun teu kabayar dibayar ku diri jadi hamba sahaya teh jadi abid nginjemkeun sakitu tanya bayar tanggal saanu teu kabayar naik deui ieu teh ribana teh nu tarina kudu dibayar teh misalkeun 1 juta naik jadi kudu dibayar engke bulan engke misalkeun jadi 1.500.000 teu kabayar kana naik deui bayarnya tanggal anu teu kabayar kana naik deui terus naik lamun teu kabayar sok menta dibayar ku diri gitu cenah jadi hamba sahaya jadi barang bagi statusna itu diri mata eta di antara pantau hamba sahaya teh pantau abid teh
tak namina ya teh gitu. Namina riba. Dina Al-Qur'an dawuh Allah ngadawuhkeun ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa ilam taf'alu fa'danu biharbin minallah. Hai jalma-jalma anu iman kudu takwa ka Allah jeung jauhan nu ngaranna riba, sesa-sesa riba ti bangsa jahiliyah. Lamun anjeun bener-bener beriman, lamun anjeun teu migawe nawan parentah kami tadi teh ninggalkeun riba, maka kumaha dawuh Allah? Maka itu anjeun teh sarua jeung nangtang gelut gitu ka kami, saur Gusti Allah gitu. Pak danu biharbin minallah. Anjeun teh berarti geus nangtang perang jeung Gusti Allah pikeun ka kitu. Saking ku ieu. Riba. Jadi aya riba padahal tadi teh nukeurkeun. Aya riba karena waktu teh ya. Aya riba ieu teh. Atau aya hiji deui bentuk riba teh kieu mungkin di urang aya ieu. Jadi riba ya bahasa kita bernama icagaleh barang gitu. Sepakat gitu. Hargana sakitu gitu. Henteu dibayar harita gitu. Henteu dibayar harita. Tapi dibayar nanti ketika barang nanti tos terjadi naon sanes naik harga gitu. Sakeunana abdi meser emas gitu. Ieu sabaraha emas sagramna 500.000 heeh gitu. Kayaknya uang nama gitu. Cokot ke manehanana gitu. Atau dititipkeun heula ka manehanna kanu ngajualna gitu. Tah dibayarna teh engke anu ketika harga emas tos jadi misalkeunana 600.000 bayar ke manehanna teh 500.000 teh gitu. Eta mah lebat eta teh. Jadi nya lebat riba teu saimbang pan. Mayar 500 tapi sebenarnya hargana teh 600 teh. Kajaba lamun di kontanan mah gitu. Di kontanan ku abdi ngan abdi nitip heula gitu di nu ngicalna gitu. Sakeunana misalnya meser mobil. Abdi meser mobilnya di kesan ya ku abdi ye. Ye kwitansina dibayar ayeuna ngan nitip heula mobilna engke dicanak 2 tahun ka hareup lah sabab kami rek ka Saudi heula misalkan gitu. Teu naon eta mah. Gitu. Tapi ya mang ical galeuh harga sakitu ngan teu acan dibayar. Engke dibayarna teh ka hareup gitu. Jadi bayar ketika harga naik saumpamana gitu. Tah eta. Dan tawis contoh sederhana tinggal ke orang diakur-akurkeun gitu anu mah. Tapi dah kuraosan mah da urang tara aneh-aneh gitu nya urang mah. Paling ge nya nyaon atuh urang. Pengen jajan bubur atuh urang mah naon deui. Jajan bubur. Ada kan jual domba ibaratnya 5 juta. Ya. Dibayar 3 juta waktu 5 juta tapi waktu 3 juta kan dibayar bulan kayak bu cuma 5 juta. Dibayarna Dari 3 juta, mantun 5 juta tapi kan dibayar kayak bu gitu. Di pergantian dengan apa? oh eta mah dia bayarna sapali heula. Kali 3 juta gitu, nanti 2.000 bulan kayak bu gitu. Oh gitu. Eta mah sami sarang ieu naon ical galeuh nyicil. Nyicil ari nyicil mah tiasa. Itu nu penting mah ketika naon ditambah lami teh henteu jadi tiba-tiba jadi robah hargana gitu. Nya gitu. Tenang eta mah jadi sami sarang nyicil. Aya bahasa dina fikih teh nyata bayi bisaman ajil. Jadi beli kalayan hargana teh nyicil tiasa eta mah gitu. Sabaraha itu ya misalkeunna HP ya bayi meser HP sabaraha 1 juta ku abdi di 3 kalikeun nya gitu bayarna gitu. Atau di 2 kalikeun nya tiasa wae eta mah. Ya. Jadi misalkan anaknya gitu atau kadang-kadang nawarkeun kieu jalmi teh. Naonnya? Nya ieu HP we gitu. Ieu HP teh ya abdi gaduh 2 harga misalkan anak. Halamun cash membelina 1 juta. Lamun rek dicicil di 3 kalikeun misalkan anak. Jadi 1,5 juta misalkan anak gitu. Tah tinggal milih we gitu.
eta mah teu sebutkeun dua harga sabda teu acan terjadi transaksi pilih we rek nu mana gitu rek kontan berarti tas sakitu 1 juta lamun rek nyicil na 3 kalieun jadi iya 1,5 juta berarti gitu eta mah teu saeueus nya eta mah harganya kantun milih gitu kantun milih nu teu keng mah nu teu jelas ya gitu teu jelas ieu teh rek kumaha ieu teh rek rek nu hiji atau rek 2 rek nu 3 kali gitu nu teu jelas gitu nah tuh jadi sanes nama ilmu muamalah teh langkung rumit tibatan ilmu ibadah sama ilmu ibadah mada ngomong kitu bari jeung urang teh belang betongnya gitu mun urang teh gitu nah ternyata ilmu muamalah mah lantaran tiap dinten urang teh pan baramuamalah seueur ilmuana komo zaman ayeuna mah pan nu dicalagaleunkeun teh pan sanes masalah barang ngumpul ka artos sareng artos dicalagaleunkeun ayeuna mah pan komo lamun di dunia perbankan teh aya mata uang teh meser dolar meser mata uang lain gitu pan gitu dolar teh pan hargana saluhuran urang nilainya teh geuningan gitu jadi artos urang teh peserkeun ka ditu ka dolar naik teh pan buru-buru tukerkeun deui kana artos urang geuningan gitu supaya langkung ieu gitu. Tapi kumaha cenah eta hukumna tapi para ulama nyebatkeun teu naon ari benten ieu mah benten mata uang sabab benten mata uang mah nya benten barang gitu benten ya mah barangna anu sami ngan nilaina beda teh ya gitu tadi teh rupiah jeung rupiah tapi nilaina anu beda gitu upamana urang meser dolar mah nya ibaratna urang meser ieu meser barang gitu kan memang barang eta aya hargana da muji mah ku artos ieu artos naon ya dinar dirham teh eta artos nu dianggo ku Kangjeng Nabi anu tina emas teh ti kapungkur nepikeun ka ayeuna hargana da teu robih atuh di zaman Nabi bahkan ti sebelumna ti kapungkur sadinar teh dinar teh emas kan tina emas cekap keur meser sadombaeun ti kapungkur nepikeun ka ayeuna eta teh lamun dirham di zaman Nabi sadirham teh cekap keur meser sahayameun nepikeun ka ayeuna da tetep eta teh sabab dinar jeung dirham sanajan eta artosna teh parantos ruksak bubuk da emas ieu teh gitu tetep aya hargaan gitu ari urang mah pan geuningan beuki di beuki dia teh beuki teu aya hargaan artos teh geuningannya gitu zaman kabungkurnya tong ka zaman bapak-bapak zaman abdi ge masih kena ngalaman artos salawe ya pan biasa jajan 100 perak teh di pulangan gitu ayeuna